Supir geus aya ieu euy. Tinggal ngan supirna ieu aing teu bisa soalna ngagedag mobilna. Ka laut teh mantai bos. Wah, bejana si Cepot aing ngajakan mantai ku aing. Pada ngademuk wae ah. Ai si Cepot. Assalamualaikum. Bot. Weh. Itu si Pendi naon ya? Heuh, ya supir. Bot, aduh. Bot, oi. Guys, minta izin apa izin ya? Iya, Bot. Iya, Bos. Bisa arek ngilu ka pantai. Itu mobil mah aya. Ah, moal ah. Ih, ngeunah awak puguh. Aduh, bah, dah. Simbur caget ya. Aduh, ah, balik ke Bot. Assalamualaikum. Heuh, sia ka pantai. Balik di pantai ditagih deui ku Bang Keliling jeung Bang Emok. Sia sakeun dah. Dek ka mana sih nya? Eh, dek ka palabuhan dek mantai teu lila ieu lah dek ka. Assalamualaikum. Aduh, euy, hampura aing nya. Urang mah bisa ini teh, bisa nganter ka pantai. Wah, sia mah goblok kumaha tuh urusanana. Hampura pamajikan aing cagering bisul. Balik nya. Aduh. Aduh anjing, aing kumaha mana geus bebeja ka si Cepot. Aing rek mantai, aduh, aing pusing bingung era aing teh jadi wae. Euy, santai enak pantai bos. Wah, ombak tuh deh. Ngagoler. Sapu ke ombak. Euy, dieu anjing. Aduh we. Mantap. Liburan teh mantap. Wah, eka. Geus ah. Nah, ini parah nih. Balik ah. Geus pantai ah. Aduh. Aduh, pada mah kebohong tipu. Mantap.